pepeling jati diri, saung patepung di gunung. Saung patepung di gunung, patepung sukma suci nunangtung. Idin Gusti anu agung, rasa derek opat mumpung tepung kanu agung, tepung lawang di gunung Padang. Sukma suci anu caangna terang nerawangan. Gerak Gusti raga muntang kahyang wenang. Cahaya tunggal dinatarang mawujudkeun nu dikarang. Saung patepung nu nangtung, cahaya tunggal nu gumulung. Opat kabeh pada mumpung, rek madepkeun kanu agung, jadi tunggal cahaya payung. Moncorot payung cahaya, metuna tilu kawasa. Nyata payung cahaya mulia, diturunkeun ke alam dunia. Nami raga anu suci, nami suci kudrat pasti. Nami tiba sareng Gusti, jadi gumulung ngahiji, tunggal nami jadi wangi. Wujud raga anu suci, menjadi wawakil Gusti, wali kodim anu suci. Nu disebut wali tunggal, tilu gumulung satunggal, jadi kumpul raga satunggal, ngagerakeun raga Muhammad, nu mawa Islam sajati, bukti raga Muhammad nu suci. Saung patepung di gunung, ayana di gunung Padang, tepung rasa anu eling, sukma suci anu mancing, anu eling berang peting tetep nganteng kanu agung. Langgeng manteng kanu eling, sukma raga anu suci, dat Muhammad nyata ilahi. Wujud tajrib diri bukti, kanu suci nyata Gusti, jumeneng satunggal sahiji. Saung patepung melentung cahaya anu agung, di alam dunia anu nangtung. Nyipat ka jalma sakabeh, nu ngagerakeun marane, Gusti nya sembahkeun maneh. Janji tadi anu pasti, saderek 5 darmaji, di saung gunung melentung, opat saderek pada mumpung, kanu nyepeng payung-payung, opat 5 jadi payung. Geus pasti jadina Gusti, ngadengkeun Islam sajati. 3-5 jadi hiji, ngawujudkeun raga suci, jadi jalan kanu suci, tri suci raga suci. Wujud jadi mulia wangi, hukum negara jadi suci, anu mawa kudrat pasti, jadi jumeneng bareng Gusti. Langgeng hayat anu suci, kudrat pasti, ati suci. Saung agung, pelentung cahaya anu agung, moncorot metu ti kodim. Cahaya tunggal anu suci, babaran sukma sajati. Bibitan aksara alif nangtung di panca buana. Disebut ka umatna, mengaku teboga nyawa, nyata urang sadayana, ngan ukur dharma upaya anu sapisan, henteu sasar sukma raga. Suci tunggal waktun tigin, sing hijinya diraga, saengna nyatana nyawa. Wali nu ngasuh eling pamenggetan rasa, nu suci raga satunggal. Dina suci urang kedah ngabdi, kedah asup sukma, suci janji batin eling. Nu pami pasti pisan, batin teu palsu sajati, nyaksian tekad lampahna. Ucapna dibawa eling, ku kahayangna nu nyata, ngan kade nuturkeunana, raga sing hade mawana, nyawa sing terang jalana, bilih kaduhung akhirna.
nugas semono kakasihna Gusti parantos nurunkeun nugaskeun di muka bumi makhluk alam sadayana haturan kasadayana nu ngaku didamel Allah nu asupkan rahmatna tekad suci bener suci rasa suci eling suci pasti asup kanu suci dat suci raga nu suci di saung agung melentung nangtung papayung agung idin Gusti anu bukti salira anjeun sadaya saha anu ngadamelna papagon sing taliti tanyakeun ka badan hiji Pasopati surup putih Nabi Gusti sasewu raga Muhammad tumiba jadi gemulung tetap di manusia hurung gelar sukma di manusia nantung antal pancer jadi nantung mumpung ka Gusti nu agung di tempat suci ngabakti raga sukma bari ninggali ka tempat sukma sejati nu aya di jero cahaya anu nantung bari hurung sukma sejati nu ngabakti bari mawa raga suci ka tempat nu asal tadi samemeh gelar ka bumi wawangi Gusti nu suci di alam wahdat tos ngahiji tumiba sukma ninggalna ti raga nu katinggalna wawartos tianggalna sukma nunggu disucina raga arek ditinggalna raga anu jadi payana bulak balik asal tadi wiwitan tiang widi mancer cahaya ka muka bumi gumulung cahaya di bumi suci nyata bayi dikandung ku Siti Umi sagumulung tunggah cahaya sir budi cipta rasa anu asal ibu sareng rama timbul cinta sareng suka leungitna jadi sarangka wujudna jadi siraga jadi bayi sarangka sukma anu asal tina cahaya disorot ku nur sukma bisa keluar ka dunya ngalahir bayi nyawara sukma teu acan kumpulna wujud tunggal raga suci mengumbara di muka bumi jadi gelar ngaran raga warisan ti ibu jeung rama muka telah ngaran bayina nembe manjing sukma jeung raga jadi aya anu sarupa sae pisan sareng raga ditetepkeun ku ngaran bayi anu bisa mewaraga kana jalan anu dua salah bener dibabawa mungka Gusti abdi nyalindung sareng mungka Gusti abdi nedapi tulung nyukruk galur nu kapungkur mapai laratan anu baheula panuhun ulah dicela tamat bade medal sila urang teundeun di handeuleum hieum urang tunda di hanjuang siang sanes waktos urang samper deui sampurasun hampura insun nyalira tapi nyaliara nyaliara tapi nyalira lembur diurus kota ditata jabar istimewa kun payakun